Ya, untuk saudara Hana, silakan Anda buka Sohifa 145. Bab tahdir wal igro. Tahdir igro lah, mantap. Silakan. Ada, udah ada. Ya, siap. Silakan dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At-tahdiru al-iyabab buat berkelakun tahdir wal-igro'u jeng-igro' iyaka kanalapan iyaka wasyaro' iyaka wasyaro' kanalapan iyaka wasyaro' wanahu jeng sabang sana itu iyaka wasyaro' nasoba nganasobgen sa'amu hadirun anu nahdir bima kana perkara istitaruhu anu ari narima katutupan itu ma wajaba itu wajib itu istitar waduna atpin jeng kalawan salianti harap atap da kana itu muhdi muhadir li iyang sub kana lapat iyang sub hartosna unsuk kudu nganisbatkeun anjeun wa ma jeung perkara siwahu anu saliantina itu muhadid satru pilihi ari nutupanana itu ma layal zama eta tulisti itu istidar ila ma atfi kajaba sartana atap awit tikrori atawa tikror hartosna bulat balik Adoi goma, adoi goma ya dasari seperti kan lapat adoi goma ya dasari. Cukup, silakan Anda jelaskan. Dan dianjurkan menggunakan papan tulis. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dina ieu bab teh bade ngajelaskeun bab tahdir jeung bab igro. Naon cenah manghana ari anu dingaranan tahdir teh? Nyaeta tahdir teh nyingsiunan. Ari igro ngagegereh. Iyaka wasyaro langsung wae kana betnya iyaka wasyaro ayeuna urang kurungan heula iyaka tah kitu nya jadi iyaka di dieu teh harap tahdir anu mana ieu harap tahdir teh hukumanana di mana-mana make harap atap tah eta iyaka amilna wajib disimpen amilna tadi dia wajib disimpen jadi takdir nama iyaka wasyarote ihdar wasyaro gitu ihdar iyaka wasyaro takdir nama itu logatna ihdar kudusin anjeun iyaka kudusin anjeun dah gitu iyaka ka wasyaro sartana jeung ka gorengan gitu wanahu nasob bimas taru wajab tah eta mah nu neme bahwa dina bet ieu mah gampang lamun arek nahdir kulapat iyaka bahwa amil nate wajib disimpan anu mana contohna iyaka wasyaro takdirna iyaka ihdar wasyaro kumaha cenah lamun tanpa harap atap waduna atbindali iyang sukuama
siwa musatru pilihi layar zaman. Lamun tanpa harap atap, berarti atuh iyaka. Tah eta iyaka mah cenah ceuk dina bet ieu sarua wae eujeung anu tanpa ajeng anu make harap atap dina pada misti amilna teh kudu dipikeun atawa disimpan. Iyaka anger we tanpa harap atap pinang ka hareupna kitu amilna teh wajib disimpan. Nah kitu eta dina bet waduna api dali iya subama bila maaf api awil dikrori siwahu satu pilih tak iya urang ngebahas betil kumaha cenah mana lamun salianti harap iya ngeteno salianti iya kak tegas nama bisa nulai itu harap para jinahdir ngan salianti iya kak tah eta hukumna lamun tanpa harap atap eta mah teu wajib nyimpen teh barita wenang diayakeun wenang dieuweukeun contohna seperti seperti lapan kaunnya seperti lapan al-asada lah al-asada nyata ieu anu tanpa harap atap al-asada tanpa harap atap amilna teh menang disimpan menang itu al-asada kumusian anjen ku mau gitu takdirna janib kudu ngajaruhan kita ngelain sian ya. Janib al-asada tahdina janib al-asada menang dipicin janibna menang diayakan janibna tetapi lakukan gitu teh tanpa silahkan anda simpulkan jadi kia simpulna tina bab tahdir ini mah coy bab ieu teh padé rangkeun bab tahdir jeung bab igrah tina bet iya ka wa syara wa nahuhu nasumu hadirun bi masitaru wajah teh bahwa arek lamun rek nahdir ku iya ka eta teh wajib nyimpen kana amilna boh arek make harap atap atawa henteu lamun make salianti lapat iya ka eta mah tafsil hukumna lamun ayeuna make harap atap eta mah lamun noh gitu lamun anu salianti iya ka atau sima yeah. Sakitu pangitu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasih tepuk